Ari si Papih ka mana? Asa geus lila teu katempo. Matakna nu dangdan cing geulis. Eh katempo geulis mah salaki mah selingkuh. Alah, dek dangdan geulis, dek dangdan alus, dek dioperasi plastik oge. Yeuh, nu ngaran salaki resep selingkuh mah angger we selingkuh. Tuh contoh para artis, beungeut geulis, glowing, duit loba, angger we diselingkuhan. Heeh, emang Cek. Tapi lamun jadi pamajikan kudu introspeksi diri. Eh, Ceu Haji, saha nu selingkuh, saha anu dititah introspeksi diri? Emang salakina we eta mah resep selingkuh. Da anu resep selingkuh mah ngaranna oge panyakit, moal cager kecuali paeh. Bener teh netizen? Baladageus.